Eta domba reuneuh ku saha? Naon? Domba domba kuring di angon-angon ku kuring di paraban ku kuring elakna ge anu kuring. Oh, bap, bap, bap. Oh, kata-kata reuneuh dah. Eueuh cek eta mah domba reuneuh. Domba di mandian. Tah, reuneuh eta. Domba di mandian. Ku kuring jadi aing eta. Pan mana atuh jadi aing mah reuneuhna atuh. Eh, centang tuh. Hayang eta, hayang Centang tuh. Eta sok sok atuh. Sok. Maneh domba di mandian. Ku kuring, ku kuring. Domba di paraban. Ku kuring, ku kuring. Domba di cukuran. Ku kuring, ku kuring. Lila-lila jadi reuneuh. Ku saha? Ini si jang nanya ku saha? Ku kuring. Kal kahempek. Itu kal kahempek. Sok lah mah duaan aing mah penonton. Eh, keur zaman VCD pan aing mah teu ngiluan sia duaan. Aing penonton. Weh, rame. Lain buku, sia teh lain empek ku kuring. Domba di paraban. Ku kuring, ku kuring. Eta domba di mandian. Ku kuring, ku kuring. Domba di kupakan. Ku kuring, ku kuring. Lila-lila jadi reuneuh. Siapa kalau nanya iraha langsung Belaguk. Mana teh langsung belaguk. Sakitu geus ditumpakan dia teh. Ditumpakan mah nyara ku iraha. Sakola di mana maneh? Ya terus kudu kumaha? Maneh mah ngajawabna ku kuring we geus. Ku kuring, ku kuring kitu. Heeh. Sok atuh sok, sok kuduaan ge naon. Lain kuduaan sok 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 sok. Laguna sia teh emang gitu. Sok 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 sok. Aku sok sok sok. Aduh. Hang hang. Sing atuh moalnya lelengohan karek 3 tahun kadu domba. Heeh, sia teh mah jadi ku kuring. Ulah domba teh minimal nu gede muning atuh. Bukti gede sia. Masalah domba ge sampean dan kana muning. Heuh nya berarti ayeuna mah geus geus kanyahoan nya. Ya. Anu sok kana domba teh saha? Nah, jadi ka aing urang mah ngabejan pan itu lagu yang fenomenal pada waktu 1927. Aduh 1927 lila teh. Domba di mandian ku kuring. Mana mah jawab eta ku kuring, ku kuring. Heeh, gitu. Domba paraban. Ku kuring, ku kuring. Tuh, mana ku kuring kan? Heeh. Mana mah teh nyaho tadi. Nya, lila jadi reuneuh. Hayang deui. Domba di paraban ku kuring, ku kuring. Domba di mandian ku kuring, ku kuring. Domba di kandangan ku kuring, ku kuring. Lila-lila jadi reuneuh. Ku heueuh nya. Heueuh nya. Nah, urang menyanyi. Urang nyanyi. Siap. Dengan domba. Domba di paraban kuring ku kuring. Eta domba domba di mandian ku kuring ku kuring. Domba di kandangan ku kuring ku kuring. Eta lila-lila jadi reuneuh. Ku maneh ku maneh. Belegug. Belegug sia mah. Belegug. Ku kuring. Belegug. Nya bodoh. Bodoh. Ku kuring pan tadi aing ge kitu. Kumaha? Ku kuring, ku kuring. Jadi domba reuneuh ku kuring. Engkop, engkop. Anu naon we heula teh boga pamajikan mah domba-domba. Pan laguna kitu tadi urang ku kuring ku kuring aing maneh. Heeh. Nah, maneh ku maneh lain ku maneh. Ku saha? Ku kuring. Ingat kop. Ingatkeun ieu. Soalnya ya edukasi ya ke masyarakat. Ulah sampekeun ka salah ya. Sebuah lagu menjadi musibah. Heeh, sia tetap virus nama. Jadi domba di paraban ku kuring, ku kuring, domba di mandian, ku kuring, ku kuring, domba di kandangan, ku kuring, ku kuring. Lila jadi reuneuh. Kumaha? Ku kuring, ku kuring. Aing kumaha? Teu percaya jeung lalajo. Sok. Sok. Domba di paraban. Domba di mandian. Domba di kandangan. Lila-lila jadi reuneuh. Masya. Sarwana sia mah. Gara-gara si maneh nu kudu nama. Teuing apan tadi mah urang mah. Pan baheula mah nu ngareunah domba teh sia lain aing. Nah jadi aing nu ketempuhan. Nah